Kang, kumaha acis teh aya teh atuh? Heula pan acan meureun ka si Haji na ge. Ayo geus belahan suluh langsung ka si Haji meureun ayeuna. Mending ayeuna ulah sore teuing, si Haji mah sok aya pangajian sore mah. Heeh, ayeuna urang ka si Haji lah tuh. Ai bisi pengajian manten mah. Sugan teh mah aya si Haji teh euy, da butuh pisan. Sok hingga baradag atau lauk teh ngarain kacang panen meureun. Sok tah daraang, sok sing wararag sing wararag daharna. Oh, ning kebenaran Haji teh di dieu. Ji, keur naon, Ji? Aya naon, Kang Nan? Lain, aya perlu tadina urang teh nek ka imah, kebenaran we Haji aya di dieu. Lain, Ji, urang teh aya perlu ka Haji teh. Aya perlu naon teh? Ternyata boga budak bayareun di sakola ieu teh. Ternyata duit teu boga, tadina hayang ngecelok heula ka Haji teh. Butuh sabaraha kitu? Paling 500.000 lah. Ieu ari duit mah nya aya. Haji mah loba ari duit mah. Ngan cuma ieu teh aya bayaran jang ieu jang nu ngababad. Oh, Kebon, babad mana? Kebon anu di ditu. Anu di lebak nu bae itu. Geus titah batur can? Acan ari kitu teh mah. Nya geus kurang atuh di babadna. Nyari daek mah nya gaya tuh. Heeh, tapi urang hayang duit nanti heula, butuh pisan yang isukan budak teh mau sakola wae geuning, boga bayareun era meureun gitu mah. Oh. Haji ge apal meureun lah. Gaya tuh. Tapi kade isukan. Ya isukan. Ya. Hiji, dua, tilu, opat, 500 Ji nya. Heeh. Duh, hatur nuhun pisan Ji nya. Sami-sami, heeh. Ji nya isukan we digawean paling ge. Heeh, kade nya tong berang teuing ka Oh, moal, moal. Ji nuhun Ji. Nyi. Nyi. Pulang, Kang. Nyi. Ieu acis teh aya ti si Haji bieu teh. Ieu acis teh aya ti si Haji teh bieu kaparengan ning keur marab lauk geuninganan. Ning aya. Heeh, aya da ieu teh aya oge gaweaneun. Heuh, syukur atuh ari meunang mah budak moal era deui meureun sakola. Heeh, da kumaha deui atuh kan ieu teh gaweaneun. Sabaraha? Pan nyai butuhna meureunnan 500 lah ieu. Heeh. Nu 500 we nginjemna oge. Heuh, alhamdulillah atuh nya aya geuninganan Kang. Nya milik mah ti mana we da bari jeung nangek oge meureunnan. Kade poho isukan ka si Haji ka kebon. Bisi poho bisi teu dipercaya deui ke ku si Haji. Heuh, pan akang mah meureun sok kabarengan wae geuingkeun we isuk-isuk kade we nyangu tah. Heuh, pasti. Pan meureun eta ka sakola teh 300-eun. Belikeun heula kana beas, Heuh, ere. kawareh. Naon we kana asin japu ge bae atuh. Heuh, alhamdulillah. Heuh.